Eta desahan kepada kahibur di bumi nama Pak Haji Dinar teh Maewo apa dia terpikir harga tilu baiklah kalian sendiri nabasa umat kemarga kaminan sadaya pada namanya Allah
Atur pun wae kula sanes kirang sono. Madarakaken sadayangan. Sadaya kerasa pangeran Goga apa mana aja menyambut kuda jaman biru bukan sama melara dalam dunia pegawai berbeda-beda pegawai beda-beda Mendra winulan sastra tinuara panjiang ngawus nengi kanda Purwantara. Basane Purwa opo Purwa hartosipun wiwitan Tara hartosipun kraton karaton mana karaton ingkang diango jejer sinarita boten wenten malih Kejiapi di Jonggring Salaka sawarga Maniloka di Karaton Bali Mercukonda yang otipati Jagat Nata Batara Guru sampun lumungsur saking Kraton Himawat saiki sampun wontening Kraton Bali Mercukonda Karaton anu ditaretes ku inten rino kumi murub mubiare kadia kunang-kunang
kembang-kembang warna-warni di papaes malar pantes sengit kastori angin-anginan ngemprang gamelan silokananta. Ia motivasi sampun wontening setingil binatur rata lengahing dedampar dan tapi nalipiting sososari nenggana waretna. Lemek babut prangwedani ginanda wida jebat kasturi lan sinebaran sari-sari. Mawe raksukan sing sarwa endah raksukan kadewatan. Ngahaturanan lingih resi neradayu resi guarsi kaneka putra saking sidi tudalda alayan satria tenjomaya batara indra sami wontening pagelaran Jawi Kraton Bali Mercukonda sami tungkul hamar geludat nyembah narimang sabda ajri ningali pamor hyang otipati jagatnata. Ya iki. Watak wantos hyang otipati jagatnata dudu wong samanea pranyata praja triloka. Tri hartosipun tilu loka alam luhur alam maya pada alam kedua alam madya pada alam katilu alam marca pada sadayana ayat dipimpin ku hyang otipati jagatnata wala ya nanging dina waktu sia hyang otipati jagatnata nuju ngungun ngangluh bingung nu teu mangitung-tung susah manah nu taya sudana bunga marudahna masyarakat marca pada ngeunaan kajadian alam sok sanaos dewa memang aya nu ngadewaan deui sok sanajan sang hyang kawasa aya nu langkung kawasa nanakeun sanajan dewa makhlukna keneh Gusti nu kagungan abdi-abdi sadaya tinun ing pasewakan busana maneka warna Sang Hyang Otipati Jagatnata ngahaturanan linggih duta ning sawarga resi guarsi kaneka putra yu resi nerada iki boten kantun Batara Indra Satria Tenjomaya nganti kakau daling lisan mekaten pengantikanipun Kakang Panjin Rada oge anak King Indra ya kaharep diukna kasih nun adi guru puputon kemang kadaton semakin para juata marasanga pun
kakang nampi kana pembagi salira adik guru kalayan nyuk sumangat ngahaturkeun semakong arsana maya semakun kakang aya di dedampa sampean pangersa kalihna ti eta atuh tina naon rupiah kalepatan mugia tiasa ngamaklum kapun kakang katilu perkawisna aya pikarsaeun naon purwa panjenengan adik guru kersa kaki ngesir linggih pun kakang dina waktos ayeuna kakang Panjin Rada kaula pujas tuti sampean ditampi dening tangan lor kiwa tengen simpen pulungi hati pun ting mastaka. Nuhun adik. Kalayan urang saling maklum tina naon rupiah kalepatan kang. Ih nuhun. Katiluna memang purwa dihaturanan linggih aya hal anu bade dipadungdengkeun. Aya hal anu bade disawalakeun tansah diajeng-ajeng adik guru. Antos sakedap Indra kahareup kaula. Itu nya anak buah. Amuy kapayun kase. Sawiyo sekapi diwe sawiyo. Aya pusararono. Lampir bunuhun laksa ketika bingahan karena rupiah pembagi layan ujuk sumaga ngahaturkeun semahong arsana maya semah putra ini dampa sampean pangrasana Madewaji Indra kaula ditarima pujastuti hidup ku ama kahonyuk rama uwa nuhun bager nuhun punten ka penggeran kuanya ismangga banget tangani aya naon tansah diajeng-ajeng aya pikersan naon ieu parasa kakang Panjin Rada kaula anu mawi purwa dihaturanan linggih teu aya sanes samukawis masono leras kadua nati eta nganuhunkeun kasalira kakang Panji anu parantos tiasa nyaosan kana pangangkir kaula timalan kalayan bade sakaligus kaula teh bade ngahaturkeun pangajen anu saluhur-luhurna kasalira kakang Panji Rada anu parantos sakitu sepuhna tapi teluntur kasumangetan dina ngabdikeun diri ka nagri sebaraga ka nagara. Adik guru asa kaange asa jagjag akang mah sayogi wae. Moal bade ngijing sila bengkok sinemah pun kakang. Paripaos teh mah upami teh mah adi parantos teu tiasa ngange kapun kakang akang mah kajen ngabeca. Paripaosna semohon betah akang teh dieu teh adi betah. Nu mawi awak dugi ka montok ieu ge marukana. Bebas seuri bebas. Nuhun kang timalang. Seur baraya ongkoh akang teh amuy song ai rezeki teh geuning teh ditu ti dieu alhamdulillah lumawi katilu perkawisna mah kaula teh ngeunaan kaula we salaku ais pangampih sawarga geuning sagala rupa pasoalan neumleuh teh di kaula kabeh numpuk di kaula kabeh da puguh kaula sasat papayung kaula pamimpina leres moal henteu adi nu mawi urang sadayana Asep Indra anak buahna salaku dewa-dewa kudu bisa mertahankeun cagar rupa pasoalan anu matak sakirana ngarugikeun ka balarea ngarugikeun ka nagara jeung ka bangsa ngarugikeun atapi ngalunturkeun wibawa komara anu jadi pamimpin
tahu kuasa kitu tingali panginten akang oge ningali kaayaan jagat raya Pramudita ayeuna beda jeung baheula laras harengheng ku dedengean masyarakat dunya teh ngamarudah ku ayana kajadian bencana alam can eureun-eureun ayeuna teh jelegur belah kidul can rengse belah kidul geus jeleger belah kaler can rengse di belah kaler geus beledag belah wetan letak can rengse belah wetan geus sing cararowok belah kulon rehekna di belah kaler dina waktos ayeuna sapertos ieu dunya teh geus mung deui nyobat jeung manusia geus mung wanoh deui jeung manusia dabongan manusia na meureun nyaeta teu loba nyukurkeun kanu kagunganana sabab pangeran ngayakeun dunya teh istuning saimbang nakeranan kan tenan diimbangkeun ayeuna diruksak ku manusia katerangan oge parantos netelakeun malah ti kapungkur diharewoskeun yen ieu ruksakna dunya teh ku polah-polah jelema ayeuna jelema geura orai di aralaan orai ti mimiti orai gede nepi ka orai leutik tina orai berbisa nepi ka teu berbisa di alahan bea orai beurit loba kan ajab eta dek dikamanakeun iman manusia ngalah belut di setrum di portas atuh puguh paraeh meureun endogna bade kumaha nasib anak incung ke hayang nyaho ngurek manuk kasalecet-salecet ayeuna mah dialak beak manuk hileud loba diruksak tina sakarupa pasoalan dan tina polusi limbah-limbah eta walungan di kota nepi ka bau runtah nararumpuk abui untung aja Pak Haji dina marukana atuh da anu sadar karek 3 urang anu teu sadarna 7,5 juta da parantos teh saimang atuh. Tah kitu Kang. Jadi ieu teh sasatna urang anu kudu tanggung jawab. Urang. Da puguh urang mah geuning dina gorengna oge puguh diomongkeun. Ngaran-ngaran jadi pamimpin mah adik kitu nya wayahna we adik. Urang ngeureuyeun nikreuh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapkeun mumuncangan. Leres. Nu mawi purwa dihaturanan linggih oge. Wayahna para dewa sadayana urang kempalkeun ka hiji kaula. Dek ngayakeun laporan pertangungan jawab salaku ais pangampi laras kaduana kaula teh dek ngabadamikeun ngeunaan jalan kaluarna pikeun ngungkulan kajadian alam dunya supaya balik deui ka asal supaya masyarakat salaladar deui sadar bernagara sadar bermasyarakat jeung sadar beragama laras ari sadar bernagara da puguh ieu teh nagara urang keur urang hak urang wajib dimulai ku urang pan hasil lagi keur urang keneh wajib bela negara teh adik da ai berjuang di negara teh lain ngan ukur mangul bedil ngungkul dina zaman kiwari mah kudaek bebersih sadar bebersih gotong royong kerja bakti silih asah silih asuh tak eta oge pejuang keneh adik
di bumi di buruan sarang saja bina atau sadar cenah urang bermasyarakat narek pahoyok-hoyok leungeun pantai-antai tangan tarik jeung saha piraku jeung cucungu tong waka jeung jauh heulaanan jeung tatangga we atau cenah sadar beragama cing ingat kapan urang teh bakal mulang na moal langgeng aya di alam dunya teh leres tetep da urang moal megar timbalan kadang-kadang pan orai oge nu sok megar kena ku paeh ai kajejek mah atana pi kageleng setum leres tahu gua leres nu mawi mangga urang saur manuk we urang rembugan sararea dina hiji tempat kumpulkeun kasep para dewa urang ngamusyawarahkeun nyawalakeun ieu ngeunaan marcapada rawuh diestokeun gua lir pendra ieu ge barang nuju raos impawet sana sapraptane pun ieu batara kala di selama ngumpeng sampun demu kita tengar saing pangkonan Sampurasun Kakang Panjin Rada aulah tingali sikala datang ka dieu tingali make pakaianna ge mareman geus luar tina ramah tamah sopan santun pakaian kadewaan teu dipake anu amuing nah itu pakaian kadewaan teu dipake padangan ditato adik kaula nungkula sampurasun rampes anak tua rampes datang nirata ngademane pakulingan merana kedayo hingkang ampun prapta tapi hancur kau yuk bapak guru alah ujas tuti hidup ditarima kuala kau yuk rama ua kasep ditampi nuhun anaki pangapun jadi kapengkeranianya oh maga lingi saha kala aya batur bapak dicuwe di saluareun lawang selama nangkep bala nah eta pakaian kadewaan teu dipake anu mawi hapunten bapak ras jigit teh alat hapunten rusuh hapunten bapak ya teu aya kalangan prapta kadiawangunan rineka kadia lengeran rineka kadia lengeran
ningali kaget konera alis kapisan ningali ingkang sampurna abda kaget konera kan ningali ingkang sampurna wis kena pinasti tersayang wis kena bikin pinasti kersahyan sadayana anu sami langit linggih ti karaton bale mercukona kaget ningali Batara Kala henteu ngange-angean kadewaan hartosna teh parantos luar pinaramah tamah sopan santun tata tertib kadewaan alah bagea anak gua aturan kagak nuhun bapak wah meureun kaset berkenai atuh oge punten ieu kapengkeran ieu nya kakandang mangga adinda mangga jeung saha aya batur ala aya naon kala saperkawis ala dongkap ka dieu nya naon kaset sono bapak nuhun sarua bapak ge sono kadua nati eta bapak aya hal-hal anu bade didugikeun ieu teh bapak aya hal anu rek ditepikeun leureuh tapi geuning kalaresan kasondong di karaton bale mercukonda ieu teh aya naon bapak aya naon anu disawalakeun naon ngeunaan naon geuning katinggal daun ieu teh rapat paleno atawa nuju seminar bapak teh nyeta ieu teh keur nyawalakeun kabingung anu luar biasa geuning bapak sok bingung kapan bapak mah raja Triloka Tri hartina tilu alam dipimpin ku bapak nah teu aya raja-raja nu saletor dumeh ayeuna mah aya otonomi lain kala ngeunaan marca pada meureun ala ge geus ngadenge kajadian bencana alam di mana-mana banjir di mana hujan datang teh luar biasa matak ngarugikeun leres datang halodo loba leuweung anu kahuruan leres can ayeuna nu pararaeh jelema ngeunaan ku kacilakaan boh kendaraan darat laut jeung udara leres can ti nagara jeung nagara loba nu perang ayeuna nu can anggeus perang lain marebutkeun naon ieu teh jelema nya ngan parasea we kahayangna teh da pira teh marebutkeun eusi pujit ta ieu teh kabeh kudu tanggung jawab ama kandenan saha deui atuh
jadi amat terek nyawalakeun ngariungkeun para dewa atawa ngumpulkeun para dewa teh nyawalakeun menta sumbangsih nati sararea menta supaya pandangan kumaha jalan keluar napikeun ngungkulan alam marca pada supaya balik deui ka asal. Tah kitu kasih sugad ieu mah manawi sareng manawi hidup biasa nyumbangkeun emutan pandangan kedah kumaha carana kasih itu Kang Rai. Gitu ya Bapak. Ya. Ieu teh nyamung naon? Nyamung sareng maksud Allah ka dieu. Nyamung sareng pangabutuh Allah. Nyamung leres. Kumaha kalaresan disuhunkeun pandangan ti Bapak. Pangda kaayaan dunya kieu bener. Ieu mah kalepatan di Bapak salarasna mah. Kasalahan Bapak kumaha kalah. Atau nyalakeun ka itu cedak geuningan saur sepuh teh mah baheula ulah wa kanu duh kanu jauh nyawang kanu anggang. Jadi salah Bapak teh kumaha? Salahna Bapak? Ya. Ulang tek heula ti kawin. Ulang papai ti riwayat. Ya. Jadi pangna ceuk Allah ieu pandangan ti Allah pangna nepi ka kaayaan dunya kieu teh kulantaran loba teuing jeleumana. Seueur teuing pangusina, seueur teuing penduduk di tiap-tiap negara. Coba lamun eusi dunya cara dina berita mageuningan dunia dalam berita ngan tiluan teu parasea. Paling loba di depan. Ieu teh seueur teuing jeleumana Bapak. Akibat tina seueur teuing jeleumana pan teu kagero. Lapangan kerja pan sempit. Kuayana lapangan kerja sempit teh pan penganggur jadi ngagunuk. Sedengkeun da teu bisa nganggur aya jelema hirup mada kudu barang hakan. Ari anu nganggur lain ngan ukur manehna wungkul meureun boga anak pamajikan. Pasti bakal kosletna teh di mana ngalamun peuting. Buktosna we survei membuktikan di rumah sakit jiwa ngagunuk jelema teh lalieur. Salaletres. Can dipangbuyan. Dipangberokan, tong borok make jeung jelema anu teu berpangkat. Loba jelema anu berpangkat oge ngararingkuk. Ya. Buronan seueur. Da ayeuna mah cenah geuningan saur Bapak ieu teh zaman terbuka sanes. Ya, zaman transparan. Baheula mah pan korupsi teh di kolong meja. Ayeuna mah di atas meja, malah be dieuna pisan mah mejana pan loba dijual. Eta da baheula mah berjuang teh mangul bedieu nyingkahkeun para penjajah. Beunang ku penjajah blus kana obak. Kulunyung teh merdeka kaluar tina obak teh jadi pejabat. Hari ayeuna jadi pejabat heula tuluy di obak. Pasti balik. Ya bapaknya. Iya. Iya anu dicaritakeun ku Allah teh iril. Real bener kasih. Kenyataan. Bukti. Iya. Jalan keluarna kumaha
upami ieu mah upami Bapak ngawidian pan ala teh baheula geuning menta idin hayang ngakanan jelema emut keneh dina jaman ruwatan baheula geuning matak nepi ka ayeuna ala dendam ka dalang ruwat nu matak lamun aya nu ngaruwat teh meni keuheul teh da eta teh ayana ruwatan teh si horeng ieu mah badami Bapa jeung dalang kana buana jeung Batarawihnu supaya ngabatalkeun ngagagalkeun kana maksud Allah ngakanan jelema nepi ka diolo rupa-rupa ulah lagu-lagu dipake ngolo Allah lagu kidung tah nu matak alama lamun ngadenge lagu kidung teh sok kasurupan lain kasurupan padahal amek da eta teh Bapak cara Bapak supaya ngagagalkeun maksud Allah ngakanan jelema Bapak tah Bapak nyaurkeun tadi jalan kaluarna supaya ayeuna jelema ulah nepi ka naroyo teuing kumaha upami idinan ayeuna mah Allah ngakanan jelema moal anu sarole moal anu jalujur menta nu baredegongna we rek dihakan ku Allah nu bara sangkalna we pokona mah menta idin dimimiti pejabat nepi ka rakyat anu jahat neta utamina mah tukang renten tarek dihakan ku Allah jelema nu tara daek zakat nu teu nyaah ka fakir miskin tarek diheulakeun ku Allah eta we ku Allah Bapak eta wungkul abeh teu lilang mudag anu dibui we beureun dasyeur panginten dipangberokan oge nu ditarahan teh keuneu ku Allah rek dihakan Allah teh panasaran aya ngakan jelema mun teu laksana ti baheula tak kitu Bapak moal jelema soleh jelema iman takwa ka pangeran mah ku Allah moal diganggu ieu mah hayang nu jarahatna we wungkul nu nyararengsang tina agama boh tina dari agama anu kacida mah nu sok meres ka rakyat ku Allah dek dihakan eta mah jeung kadut-kadutna ku Allah moal disejakeun tak kitu Bapak di idina nuhun di widia nuhun ku Bapak henteu wayahna ayeuna Bapak abeh rada ngurangan jelema abeh teu pada teuing jelema tak kitu Bapak aduh cilaka nuhun Bapak nyuhunkeun waleran ieu mah solusi supados Bapak ulah bingung teuing nyuhunkeun widi ieu jalan kaluarna Bapak supaya rada ngurangan jelema bicara meneng Gusti petengah tinira petengah tinira sakedapan puten nawang sumargane pun peteng tunggali yai dangu-dangungan nikah adi kakang panjin rada kade adi bilih cekok cing atos adi hei naon punyam ari batur dek menang proyek teh montong kitu ku kulutus bisi diheulakeun dihakan ke
ulah dihalang-halang kala bulan Bapak syukur bagja kumbayangan ala geus merek pandangan ka Bapa cara jeung katangtuanana atawa jalan kaluarna supaya ulah loba teuing jalma leres jadi kala boga maksud hayang ngakanan nu jarahatna wungkul ka jalma leres entong make jeung nikah wis nu deui cenah ngaruat entong leuheung lamun ku dalangna teu dipake nipu mah Dipakai bisnis. kudu sadia mun saloba-lobana geuning pajarkeun teh cenah keur nyuguh ka Allah teh bohong teh pada digubuk geuning ku panayaganana iya Udah jadiakeun perabot campur nu banyak. make jeung aya ancruk cai sagala aduh kala bulan Bapak ari baheula mapangna neangan sara supaya kala gagal ngakanan jelema teh baheula mada puguh anjeun teh can dewasa can boga pamikiran koloteun ta ayeuna mah urang nyarita dewasa we kasep sumuhun Bapak kumaha carana baheula ceuk Bapak oge neangan rupa-rupa cara nepi ka diayakeun ruatan teh bongan can dewasa teh leres ta ayeuna mah urang nyarita dewasa ya mangga Bapak kieu kasep lamun ayeuna Bapa ngidinan anjeun ngakanan jelema sanajan eta nu jahatna wungkul leres memang saliwat mah bakal aya jalma anu satuju leres tapi ama salaku pamimpin di mana ama lamun ngidinan ka anjeun ayeuna dina harti ama teh ngarumpak kana kodrat jeung irodat anu kagungan ngarumpak kodrat kumaha cing ingat kala hade jeung goreng ieu geus dijadikeun kudu kagungan urang hartina geus disaimbangkeun ieu dunya leres apaan meureun Bapak teh satuju aya jelema jahat dina teu satujuna Bapak lain nganung harti kudu diala nyawana kudu dipetik patina lain kudu dimusnahkeun tapi disadiakeun wadahna pikeun ngawarah manehna supaya balik deui pikirna hartina amal kasempatan keneh eta ka jalma sugan manehna tobat entong boro urang salaku pemerintahan di negara pangeran oge pan geus nyadiakeun sawarga jeung neraka jadi hartina teu kudu dihukuman ku urang sabab naon pangeran oge geus mere kasempatan eta ka jalma pikeun husnul khotimah alus katungtungnakeun apan anjeunna maha dina sagala maha bijaksana maha ulas maha asih dalah pemerintahan di negara oge di hiji negara henteu langsung dipaehan ai teu teuing-teuing mah eta jelema jahatna dina ngahukumanana oge kudu ngaliwatan hiji saksi dua bukti tilu pengakuan teu sagawayah ujug-ujug dihukuman cing inget ama geus nurunkeun dalang kana buana baheula nyaritakeun pagelaran wayang iya dina eta jero pawayangan teh aya jelema nu pangjahatna dasamuka iya
maling pamajikan Batara Rama eta nu lalajo nepi ka keseleun nempoda samuka kalakuanana malahan nu lalajo mah hayang ngaduruk kana eta rahwana padahal ai dalangna mah kapan kalah dicet deui ai kuleuheut malahan di mana di paling wayangna oge moal teu ngambek eta dalang jadi ku pangeran geus disadiakeun hade jeung goreng teh geus diajarkeun urang teu perlu benci tapi eta teh eunteuh cermin pikeun urang sararea supaya ulang urang kitu urang mah ngan ukur usaha ngungkulan supaya jalma ulah jararahat nepikeun katerangan eta mah di mana geus nepi di gugu nuhun henteu sabodo teh da urusanana urang teu perlu benci urang teu perlu ngewa pemerintah ge nyadiakeun tempatna apaan pangguian teh pangberokan. Oh jadi cidakna bapak moal ngawidian kalah kanan jelema moal. Nah. Upami bapak moal ngawidian kalah dina harti ieu sawarga ayeuna keneh moal adik diamuk. Cilak. Kala cinyaan ka amat buya aman tuan supaya bapak ulah riweuh teuing moal bisa kalah moal ngawidian moal hiji pamimpin naon ngaranna lamun kitu carana cenah meureun ceuk nu ngewa teh abong kena ka anak nepi ka ngidina ngakanan jelema sieun disebat nepotisme nya eta mah kumaha kalawe pamikiran mah ngan cing panjang jeung cing dewasa ajeun mikir bapak ulah ngawidian moal alang ngakanan jelema nu jahatna wungkul moal bisa lamun kitu carana ayeuna keneh bapak diheulakeun ku aladek dihakan atuh silap sahanu wani molotot ka aing waktu ieu diheulakeun jadi si puji teh bapak ulah idinan moal bisa sakali deui widian alangakan jelema moal bisa bah penasti kersayang tuh mamparah yeeh batara kala nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadahan panon beureum huntu kekerot teh kuku ngadak-ngadak bararijil nanakeun amarah anu luar biasa lajeng ieu pati diancam dek di gabrug kalayan bakal disamuakeun nanging ieu pati jagat nata leungit tanpa lebih elang tanpa kerana leungit tidak paningali ibatra kala wah celaka kaget tenera haningali kaget tenera haningali kaget nak kiri-kiri kaget tenera ya ikan haningali ya dina harti ieu kakawasaan sawarga geus ditinggalkeun wah pokona saha-saha dewa nu teu satuju ka aing kabeh diamuk wae disandra ku aing dewa kabeh hiji-hiji bapak guru da pasti ngadangu bapak lah leungit euy
hartina tertanggung jawab pamimpinan model gitu disandra ku aing widadari pokona saminu terdatang si bapa mereidin ka aing widadari hiji di kipaehan dewa hiji tapi widadari mah samemeh di paehan teh ku aing tingali ini di bawah heula kasujukan garing ku aing iya di sana membersih heula sia hei balad-balad dararatang bisi maneh hayang jadi dewa euy aing ayeuna jadi raja Triloka aing ayeuna jadi raja sawarga saha dewa nu teu ngagugu ka aing dikebruskeun ka kawasan di muka dituntut hiji-hiji dewa dipaehan bae so sia dararatang wala tiap balad ti sela mangumpang kula kumpul kunaon bulan teret kok dek lang suga naik derajat ayeuna aing hirup sugan we aya milik atuh bulan pula jadi bobotoh doma wae aing teh sugane jadi dewa atuh bulan aya peningkatan hirup teh pagawean teh aing nan ukur bang alah nuhun deh tawaksuna kula dari masih kena kersa geuning ngeunangan abdi nuhun bawa ke jeung kerasa segala aduh oh nyeta antara ke jarios kitu kapan tadina mah uing teh sok dikeploskeun geuning ante aya kenapa nuhun ayo sekarang diajar balalena aya naon saudara urang dek jadi dewa oh ayeuna teh didoa oh doakeun ku jalanna oh doakeun sugan we salira cenah baik mudah-mudahan uing jeung tulus naik derajat ulah naik beca wae hirup di kudu aya peningkatan ulah naik meureun urang teh sagedeung deui teh di make up di bedak dibedakan jadi dewa mau diwedakan urang di malah bakal jadi ketua mani bakal syukur meureun mah tong jabrik deui dah
beda dari dewa mah Anjing saya kain aduh. Aduh, ngene melekung si juga pasti luar biasa. Jika Pak Haji Dinar ke ngabor. betul Ayo, ngene. ala rede menting betul Ngene oi. Ara rede oi. ala rede kan dapur Thank you. Merci beaucoup. Air rasa nuin bete di gor. Di gedung Serbagunggun. Punah Naon si teh ngomong teh ku ngaheot teu ngarti aing mah. Naon cenah? budaya juru bahasa pamejaan Oh, hayang dihartikeun ku aing. Heeh. bahasa karangan Sok atuh ngomong. Ieu teh aya pikeun sali naon? Oh, tenang lana. Kumaha kinten-kintenna urang teh bakal hasileun ieu teh? Ya mudah-mudahan we. Oh. Ai pokok
Ari maneh teh saha ngaran? Heeh. Oh nya teh apa? Aduh. Heeh. Hah? Aman. Pucok. Odong. Dodi. Yang disebut Dodi. Dodi naon? Dari sono. Urang mana maneh Dod? Cikampek. Subang. Sumedang. Mana atuh? Oh ieu teh. Ciparai panjang teuing. Naon bi teh? Cianjur. Oh, urang dieu. Oh, naon di teh? Oh, urang Bandung. Laguna halo Bandung. Kita lo Bandung Di mana di Bandung na? Hah? Loh, naonnya? Ciparai. Gede Bage. Arca Manik. Cipamokolan. Mana tuh? Borot Majalaya. Kita Baronogari. Borononggari bener. Oh bener. Ai maneh naon ka beuki teh? Tutut. Naon? Ketan. Naon? Roti bakar. Sisok lagukeun naon? Solenak ai gede. Colena poho deui. Coba deui. Benar. Geus boga ka Bogo maneh. Di mana? Jauh. Di mana? Gede Bage. Urang Sumatera. Bener. Ai karesep maneh naon kukat-kukut? Manuk. Manuk naon? Oh, buuk. Air. Macam buah itu. Leuh, manuk naon? Calecet. Air. Bisa kumaha beli di sadana teh? Oh, soang. Jauh. Aduh, punya soang di sadana kitunya. Alah, ampun. Jauh. Hah? Cager. Oh, soang Suna. Hah?
Ulah cong panjang teuing atuh teh. Mana cara kait itu? Naon atuh teh? Oh, mana teh hitut? Naon atuh? Nah, teh bodoh-bodoh teh goblok. Hampura aing moali aya misi aing teh. Goblok teh. Sakitu Aing teu ngarti aing. Sakitu geus dibere isyarat. Pangenangankeun euy mun di jalan rempling. Sakitu kenang beberebetan itu kumaha ka deh. Datang aing teh mun di jalan rempling sadaya hayang dikenangan euy jade. Oh sok atuh. Hah? Oh sok atuh tiga. Burung kakaitan. Ah, benar gitu mah. Hei, aduh, nuhun. Katampi. Aduh, nuhun. Mun nararing sakit. Nuhun. Dek, nah, tak dikenangan duit sia teh. Hah? Maneh bieu teh dikenangan, hebat teh tukang kenang teh euy. Bener tepakna euy. Saha teh euy tukang kenang tarik dibon ku aing saha ngaranna? Eta teh Berlin. Hah? Berlin. Oh, Sutisna. Anyaan budak sia meureun. Nuhun urang mana teh Sutisna teh? Di Banyaran Berlin. Hah? Di Banyaran. Jauh atuh Lemang. Di Banyaran goblok lain Lemang. Aduh. Kumaha teh dikumpulkeun teh aya naon? Diuklanan. Hah? Diuklanan. Saha? Naon saha? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak maneh maot? Nah, nepi ka dibiakeun ku sorangan budak teh. Budak teh ampun. Musingkeun sia teh goblok. Hah? Sia musingkeun. Ya atuh. Sarua di bapak maneh teh maot. Hihihi. Mun pika geuleuh. Naon panyawatna? Saha nu maot? Nya atuh. Saha nu maot? Liper. Oh, atuh sing sabar we keun bae da katuturkeun baru kurang oge. Goblok. Oh, nu maot Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Parantos sabaraha sasi. Eueuh nu maot seminggu. Aje. Beda-beda teuing. Keun bae tong diceung-ceurikanna. Da meureun katuturkeun ku urang oge ae-ae tong diceung-ceurikan. Aje. Anggur doakeun ku urang sing ditampi iman Islamna. Aje. Ah, gitu amin gitu. Kalau beuki parna goblok. Kalau bagi parah gitu.
sana orang jadi dewasa ya. Yuk. Tahu? Selesai jadi tukang. Guling Jibrit. Ngatur ke bapak coy kelas. Yuk. Goblok. Jauh. Sidik nu gelok setewa. Tenawa sambiang berbayar. Gendera sambiang berbayar. Sika pedang tamsil kata bini Chandra Safanali. Denawa balad-balad batara kala anu ngahaja dikerid. Nyaeta pikeun ngarebut ka kawasan sawarga Maniloka. Undirahan andika, kumaha cenah geus hasil, urang dunungan urang kudeta. Kumaha? Urang sararea, urang sami bunga-bunga. Sabab dina waktu ieu teh urang dunungan urang teh geus hasil ngarebut kakawasaan sawarga parantos ngalihingihan kursi karajaan sawarga. Oh ya! Asik. Aduh, urang tereh bakal jadi pejabat tertinggi. Urang bakal jadi dewan. Nah, siang ngarugi maneh. Naon? Ya. Jadi dewan mangke kumaha mun drag-drag jantung. Nah. Kapan di mana aya budak geuning mangge karewas sok dewan? Sawan damel. Nah, sia teh kamina-mina teuing. Ai sawan mah di luhur geuning haseup awan. Awan mah dalang. Eta mah putra Dede Amung atuh. Awan Wawan. Wawan mah di mana urang ning arek paseang ning kitong wawanianan.
Dilawan. Tong dilawan. Tak itu ya denge kusia. Di mana urang sadaya geus jadi dewa sok maneh hayang jadi dewa naon? Uing mah hayang ngebor. Hayang ngebor. Hayang nyieun cai nu murni. Oh, beres atuh. Halo. Ai maneh uing mah lamun dipercaya ki joge. Hayang di bagian pertanian. Maneh uing peternakan. Peternakan. Melak naon? Melak kungkang. Jangan naon atuh. Kungkang teh ngeunah teteh disupan dipake coy sama kangkung atuh tama. Nah, sia teh. Kudu beda kungkang jeung Ai kangkung mah naon? Ai kangkung mah di mana urang ning erek ka hiji tempat tuluy kaliwat eta teh ka kangkung, kalangkung. kangkung. Nah, sia ai kalangkung mah di mana urang numpang deket lampu geuning, ai sok aya kalangkungan, kalangkang. Kalangkang tama. Nah, sia teh jauh-jauh tina kalangkung jadi kalangkang. Pan aya laguna kalangkang mah naon? Boga ka boga jauh. Mun tas laut leuweung gunung, boga ka boga jauh nya mau melegung. Ai kalangkang mah kieu mungguhi dina kieuna. Teu nyari sia teh. Mina-mina teuing atuh sia teh. Oh, ai maneh mah ai dahar jeung uyah wae tapi hirup teh uyahan. Hei. Itu dunungan uing. Iya. Kumaha hasil Gus hasil ngancing waspada priatna jeung ati-ati dina waktu ayeuna balad sawarga anu disebut balad tantara Dorantaka minta supaya maneh ngajaga ketat ieu karaton mangga awas Lawan. bisi aya serangan ngadadak. Bisi aya serangan ngadadak kurang waspada permana tinggal sacekleh. Siap. Barang nuju raos nyaeta sambil ngajaga sapratannya pun ieu balad tantara Dorantaka balad tantara sawarga hiji anu dihuit ku Batara Indra pikeun ngepung wapul buaya mangga pasukan kalah. Sorak kenah dia. Aya kapal wakul. Kurang ajar bangsat, dasar setan, dasar siluman. Ieu haram sesawarga katincak ku mangkul-mangkul gitu. Ya, entong make jeung loba carita hayang nyaho nepi ka perbahmana kasakkeun sampean. Kuy wae. Wah. Ampun buta. Ayangnya Allah.
dasar buta ayeuna geus dilinih di sawarga cek kungai muaterak sia sok wah sabaraha puting ngasah tapi soalnya masih ada cara aing dulu di urang buah dua oge dibere bedog rasakeun sia hampura kumaha Ngus birat, ararini tarari, eta ngus birat, ararini. Ngajan mungkin, geus takdir, ngajan mumpang, geus sadar, milik diri bagja awak, milik diri bagja awak. Dalatang tumila itu mah dalatang tumila itu mah cing lagu naon ya lagu siapa inget ayo dek ayeuna aing dek nepungan widadari dek digiringkeun ka ieu tempat laksana aing kanu ceking dek mangkaning widadari macara reking oh cara reking atuh awakna ge sabab aingnya ge buta aing maloba deuleuan jeung alus deuleuan alus tara kanu goreng beda deui jeung jelema anu rupana kaset tapi deuleuanna ruksak kapeureumpeunan eta teh kuti kotok ayo batur urang ini Lur, dek ulin kanya kajono ka Pak Haji Sidik. Oh, mangga. Bukan di bakalan. Bejana aya Pak Haji engku surang manyintrek buah-buah. Aya ku bagjanya lur. Oh, kan tenan. Aki umbaran di radio Alba buah dua. Aya. Bapak Momo Cikeresek. Supi. Api Mama Tuhiyat Baros. Aya.
Abah Yaya, Ibu Ipo, pengrajin bedog ukir Cibitung. Ayah. Bapak Uli Dono, Pasir Mujang. Ayah. Bahdul Alba. Ayah. Mang Dewa penjahit Buah 2 Sumedang. Supi. Jawa Barat, Indonesia, dunia. Ayah. Bapak Haji Apo. Ayah. Anu kusinen kamari disamat Haji Opa. Sadege-dege na tete beureujeun. Heeh. Alah. Bapak Haji Asyik Taruna ya Supi. Bapak Dadan eta ti Sumertani eta Tanjung Sari. Ayah. Leutik-leutik tapi gede usahanya. Bapak Dodi Darsono aya. Ayah. Bapak Dedi Rosida aya. Ayah. Kesempatan keneh eta kajalma sugan manehna tobat entong boro urang salaku pemerintahan di negara pangeran oge pan geus nyadiakeun sawarga jeung neraka jadi hartina teu kudu dihukuman ku urang sabab naon pangeran oge geus mere kasempatan eta kajalma pikeun husnul khotimah alus katungtungnakeun apan anjeunna maha dina sagala anak maha bijaksana maha ulas maha asih dalah pemerintahan di negara oge di hiji negara henteu langsung dipaehan ai teu teuing-teuing mah eta jelema jahatna dina ngahukumanana oge kudu ngaliwatan hiji saksi 2 bukti 3 pengakuan teu sagawayah ujug-ujug dihukuman cing inget ama geus nurunkeun dalang kana buana baheula nyaritakeun pagelaran wayang ieu dina eta jero pawayangan teh aya jelema nu pangjahatna Dasamuka ieu maling pamajikan Batara Rama eta nu lalajo nepi ka kaseleun nempo Dasamuka kalakuanana malahan nu lalajo mah hayang ngaduruk kana eta rahwana padahal ai dalangna mah kapan kalah dicet deui ai kuleuheun malahan di mana di paling wayangna oge moal teu ngambek eta dalang jadi ku pangeran geus disadiakeun hade jeung goreng teh geus diajarkeun urang teu perlu benci tapi eta teh eunteuh cermin pikeun urang sararea supaya ulang urah kitu urang mah ngan ukur usaha ngungkulan supaya jalma ulah jararahat nepikeun katerangan eta mah di mana geus nepi digugu nuhun henteu sabodo teuing da urusanana urang teu perlu benci urang teu perlu ngewa pemerintah ge nyadiakeun tempatna apaan pangguian teh pangberokan. Oh jadi sidakna bapak moal ngawidian kalah ngakanan jelema moal ya upami bapak moal ngawidian kalah dina harti ieu sawarga ayeuna keneh moal dik diamuk waduh cilaka kala cinya ka amat buya bantuan supaya bapak ulah riweuh teuing moal bisa kalah moal ngawidian moal hiji pamimpin naon ngaranna lamun kitu carana cenah meureun ceuk nu ngewa teh abong kena ka anak nepi ka ngidina ngakanan jelema sieun disebat nepotisme nya eta mah kumaha we pamikiran mah ngan cing panjang jeung cing dewasa aja mikir bapak ulah ngawidian moal alah ngakanan jelema nu jahatna wungkul moal bisa lamun kitu carana ayeuna keneh bapak diheulakeun ku aladik dihakan atuh silap Syahadu wani molotot ka aing waktu ieu diheulakeun jadi
si puji aing. Bapak ulah ididan moal bisa sakali deui widian alangakan jelema moal bisa. Wah, penas stiker sayang tumampara. Kiai batara kala nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadahan anon beureug kuntu kekerot teh kuku ngadak-ngadak bararijil nanakeun amarah anu luar biasa. Lajeng ieu ti pati diansam dek di gabrug kalayan bakal disamuakeun. Nanging ieu ti pati jagat nata leungit tanpa lebih ilang tanpa kerana. Leungit tidak paningali ibatra kala. Wah, celaka. Wow, waduh. Kaget tenera. Haningali. Kaget tenera. Haningali. Kagetna ka kiri-kiri rakyat tenera. Ya, ikan haningali. Ya. Dina harti ieu kakawasaan sawarga geus ditinggalkeun. Wah, pokona saha-saha dewa nu teu satuju ka aing kabeh diamuk wae. Disandra ku aing dewa kabeh hiji-hiji. Bapak guru udah pasti ngadangu bapak lah. Leungit euy. Hartina tertanggung jawab pamimpin anu model gitu. Disandra ku aing widadari. Pokona saminggu teu datang si bapa mereidin ka aing widadari hiji dikipaehan. Dewa hiji. Tapi widadari mah samemeh dipaehan teh ku aing. Tingali ini. Tingali ini. Di bawah heula kasusukan garing wae. Iya. Di sana bebersih heula. Sia. Hei. Balad-balad dararatang bisi maneh hayang jadi dewa euy. Aing ayeuna jadi raja Triloka. Aing ayeuna jadi raja sawarga. Saha dewa nu teu ngagugu ka aing dikebruskeun ka kawasan di muka. Dituntut hiji-hiji dewa dipaehan bae. Sia. Dararatang wala tiap balad ti sela mangumpang. Kulo. Kumpul. Kunaon belum teres kok. Dek, pulang. Suga naik darajat ayeuna aing hirup. Sugan we aya milik atuh pulang. Ulah jadi bobotoh doma wae aing teh. Sugane jadi dewa. Dewa atuh pulang. Oh, Aya peningkatan hirup teh. pagawean teh aing